Mana contohna eta ngome HP budak tah mending ngeunaheun ieu aing contoh ayat hareupeun budak ya Allah. Tapi teu nanaon ngaranna ge budakeun budak mah teu nanaon rek hotel di pangajian teu nanaon lah keur kieu mah nya di hampura rek ngome HP kajeun di dieu mah di hampura tapi lamun bapak-bapak keur ngaji ngome HP ditimpuk di dieu. Nah, akhlak kurang Pak omean, akhlak ka Allah ka Rasul, terutama akhlak-akhlak di rumah tangga. Maka dengan pengajian ini mudah-mudahan kurang ibadah kurang benar, hati kurang lurus bersih, kemudian akhlak kurang semakin membaik. Amin ya robbal amin ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Nah, salah satu hikmah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diisrokeun ku Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu Wa Taala, maka yang terdepan kemudian terutama hikmah di balik semua itu ada satu perintah yang di dalam kitab-kitab fikih itu yang dinamakan sholat. Sholat itu merupakan salah satu bagian dari rukun iman dan itu paling utama di antara ibadah-ibadah lahiriah. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala itu marentahkeun ka urang kudu sholat? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala nakdirkeun ka urang hirup di alam dunia teh lain kita susah Pak. Perhatikan Pak, di dalam Al-Quran tidak ada satu ayat pun yang memerintahkan Allah kepada manusia supaya manusia ini hidup di alam dunia itu susah. Daya Pak. Teu aya Allah sugan gitu maneh hirup di alam dunia supaya pusing, teu aya, supaya sedih, teu aya, supaya ngalangsa, teu aya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan kita hidup di dunia ini supaya bahagia, supaya senang, supaya bunga. Maka untuk mencapai kebahagiaan itu Allah Subhanahu Wa Taala menyelenggarakan yang bernama sholat. Anu dinamian nyata sholat. Nah kira-kira ibu, bu, iya hirup kurang-kurang lamun dibandingkeun loba keneh susah, loba keneh bunga. Loba susah, loba bunga. Aya anu loba susahna saeutik bungahna. Aya anu bungahna loba susahna saeutik, aya anu imbang kamari ceurik ayeuna seuri, bulan kamari bunga, bulan ayeuna mah pusing. Dan memang begitulah kehidupan, sengaja oleh Allah Subhanahu Wa Taala diputarkan, tapi pada dasarnya Allah memerintahkan agar kita bahagia. Kebahagiaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk meraihnya itu diantaranya adalah capailah karidoan Allah. Jadi lamun urang hirup hayang bahagia, tayangan eta bahagia dina ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab lamun jalma geus menang ridho Allah Subhanahu Wa Taala, radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridho ka urang oge ridho dititah ku Allah Subhanahu Wa Taala, ridho bicara ku Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala mika senang. Sebab ibu ce ya lamun jalma geus dipikari ridho ku Allah, rek cicing dimanapun tetap tenang, hirup beunghar bakal tenang, hirup balangsak bakal tenang, hirup miskin bakal tenang, asal dina hatena aya ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi beda deui jeung jalma anu memang teu aya kariduan Allah. Sanajan beunghar, sanajan eta jalma jabatan tinggi, kedudukan hebat,
tapi lamun ridho Allah Subhanahu wa taala mulai tenang. Mulai tenang hidup lamun ridho Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bu, simkuring ngabandingkeun ya. Bu, lamun ibu hayang tenang, ibu hayang bahagia, ibu hayang senang, maka ibu sok ngajaran asup ke penjara. Asup ibu ke penjara. Ulah lila lah 1 tahun loh. Dah itu. Coba apa di penjara mengenaheun, Pak. Di penjara mengenaheun Pak, di lapas Pak. Lamun aja maka di lapas, asup ka lapas diborogol ke polisi, diasupkeun ka Pledang atawa ka Pondok Raja geunaheun. Dahar teu kudu neangan beas. Jelema di penjara Pak. Kemudian tumunang keluar. KWC dituturkeun ku polisi, dijagaan. Eta saking ku hebat-hebatan jalma anu aya di lapas atawa di penjara. Nah, orang yang hidup di lapas itu pada lahirnya dia senang, sebab dia tidak harus berusaha tapi dia bisa makan, dia bisa beristirahat, bisa tidur. Tetapi kenapa orang yang di penjara, orang yang berada di lapas, walaupun makan tinggal teu kudu gawe, banyak beristirahat, kenapa dia meronta-ronta ingin keluar dari penjara? Naon sababna? Sabab eta jalma asupna ka penjara eueuh ridho ti jalma anu penjara, dalam hal ini adalah pemerintah. Maka oleh karena itu gapailah kebahagiaan. Hiji, maka untuk mencapai kebahagiaan maka capailah ridho Allah, dan ridho Allah Subhanahu wa taala tidak akan bisa dicapai kecuali menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Perintah Allah Subhanahu wa taala yang paling prinsip dalam kehidupan kita berislam, beragama, tidak ada lain dan tidak bukan kecuali menjalankan sholat. Nah, sholat itu adalah untuk mencapai tangga-tangga kebahagiaan. Dina Al-Quran Allah Subhanahu wa taala jelaskan, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata dunya wallahu a'lam bimradih bidzalik. Qad aflaha man tazakka, bener-bener bakal bungah, bakal bagja jalma anu bisa mampu ngabersihkeun hatena, ngabersihkeun jiwana. Wa dzakaros marabbihi, kemudian zikir ka Allah, pasalla, kemudian sholat. Hiji ngabersihkeun hate, dua zikir, kakarak nomor katilu sholat. Bagaimana sholat yang kita kerjakan yang akan mampu menembus ke dinding-dinding kebahagiaan, maka itu harus ditempuh dengan proses. Apa proses sholat untuk mencapai kebahagiaan? Sebab segala rupa ge Pak eta perlu proses, teras. Segala rupa ge perlu proses. Urang rek rajaban di dieu kan diproses heula. Nggak bentuk panitia. Leres. Kudu di mana tempatna, kudu poe naon, ti beurang atawa ti peuting, apa yang harus kita sediakan ya, macam-macam kan, nyadiakeun geuninganannya, tema di tukang, dihias segala rupa, kemudian sampai ke detik ini kursi di bawah ka dieu, duka kursi di mana ya teh nyolongna ieu teh nya, kanyawan aya di dieu tuh, caina ge mani tilu rupa, hiji 2 kilo, tapi heran kabeh. Ya Allah, prihatin.
kuduna penting kieu mah kuduna mah atuh nu rada handet-handet nu rada hideung-hideung kitu kuduna mah susu kuduna beres Bu kitu Bapak eta lamun tengah peuting sok neangan cai herang sok neangan susu Pak sok neangan tuh cek anak tadi sok neangan susu nah kuring oke ulah bere cai herang ya Allah ya Karim eta ai susu jeung kopi eta bedana naon eta susu jeung kopi bedana naon ai kopi mah hideung kabeh bener hideung ai susu mah hideung tungtungna ya Allah